Bismillahirrahmanirrahim. Fasta'doma. Tuluy ngagungkeun saha al ustadu ustad al amro kana urusan wadonna jeung nyangka ustad annahu kana sanyana Harun ar-Rasyid akhtoa eta gawe salah wa aroda jeung ngamaksud ustad ayyamna'a kana yen nyegah ustad huma ka eta Amin jeung Ma'mun anak ustad anak Harun ar-Rasyid. Wa aroda jeung ngamaksud ustad ayyamna'a kana yen nyegah ustad huma ka Amin jeung Ma'mun min dalika tina eta pagawean naon teh kamari pagawean naon masangkeun dua sendal ayu qaddima kullu wahidin minhuma wahidatan minan na'lain kadinya dalikana min dalika tina eta pagawean min fil marrati dina sabalikan al ukhra anu sejen fil marrati dina balikan al ukhra anu sejen. Faqala tuluy kadau sa ar-Rasyidu Harun ar-Rasyid lau mana tahuma la'ana tabtuka itaban syadidan lau mana ta lamun nyegah anjeun huma ka eta Amin jeung Ma'mun la'atabtu tah nyarek kuring ka anjeun itaban kalawan carekan atau teguran syadidan anu banget. Jadi ketika Amin jeung Ma'mun naon, ketika Harun ar-Rasyid mengetahui bahwa anaknya itu berebut untuk memasangkan sendal siapa? Sendal guruna. Itu langsung bergegas Harun ar-Rasyid itu datang ke pesantren. Dan itu bahkan siapa namanya? Si guruna teh nyangka Harun ar-Rasyid rek naon? Rek ngambek gitu. Nyangka rek ngambek. Tetapi kalah cek saate cek ar-Rasyid laumana tahuma ala anabtu itaban syadidan. Jadi disangka ku guruna teh ar-Rasyid datang ke pesantren teh untuk naon? Untuk mencegah untuk tidak berbuat lagi. Jadi ulah kigituan deui. Maneh hayu we masang-masangkeun sendal guru gawe ke pesantren mengaji, pengen kigituan disangka rek kitu. Tapi justru kalah naon? Justru kalah hiji berbangga dengan kelakuan budakna. Yang kedua dia mengatakan kepada gurunya, kalau saja nanti ada pekerjaan dan kamu melarang anak saya untuk berbuat demikian, maka saya akan marah kepadamu, saya akan menegurmu kalawan itaban syadidan, kalawan teguran anu keras. Jadi ulah, anta posina kitu budak. Justru itu menunjukkan bahwa Anda berhasil mendidik anak saya. Jadi kolotna lain naon? Lain ngambak, kalah bunga budak seperti itu. Fa innahuma karena sanyana eta Amin jeung Ma'mun lam yaf'ala eta henteu migawe Amin jeung Ma'mun. Fa innahuma karena sanyana Amin jeung Ma'mun la yaf'ala eta teu migawe Amin jeung Ma'mun syai'an kana hiji perkara yus kitu anu ngagugurkeun itu syai' yuskitu anu ngagugurkeun itu min qadrihima tina naon
takaran ukuran tina kemampuan min qadrihima tina kemampuanana eta amin jeung makmun. Jadi tidak apa-apa karena sang raja menganggap ini bukan sesuatu hal yang berat bagi anaknya. Jadi kan beratnya pegawai itu terkadang bukan karena berat atau ringannya bentuk pekerjaan, tapi siapa yang mengerjakan. Kurang teh saha. Ya ketika mulungan sampah di tengah jalan itu sangat gampang bagi seorang pemulung. Tapi kalau bagi pejabat, ya berat itu teh. Padahal sama-sama mulung sampah dan beratnya itu bukan berarti si sampah nanti berat diangkat kiloan lain. Berat karena status sosial dia yang tidak memungkinkan dia bekerja seperti itu. Arti. Jadi beratnya pekerjaan itu terkadang bukan karena beratnya bentuk pekerjaannya, tapi berat siapa yang mengerjakannya. Nah, enak lamun aya naon kalau ada seseorang yang merasa dirinya itu wah gitu. Merasa dirinya itu besar ketika mengerjakan pekerjaan yang dianggap letik, dianggap hina, maka itu akan terasa berat. Padahal sebenarnya menghadapi hal-hal seperti itu kita hanya cukup pakai logika. Nya logikana mungut sampah tengah jalan berat. Henteu rek pejabat, rek tukang mulung, rek jalma biasa sarua wae da sampahna eta keneh. Nah, ketika makainya make baperan gitu kan, make perasaan. Make perasaan. Jadi berat. Jadi lamun baperan mah hese. Baperan. Jadi apa? Jadi Harun ar-Rasyid menganggap bahwa ini tidak keluar dari kemampuan anak saya. Naon saya amin yang makmun. Jadi tidak merusak image atau citra apalagi keilmuan anak saya. Justru ini menambah barokah ilmu anak. Nah, makanya Harun ar-Rasyid tidak marah, justru senang. Bahkan akan marah kalau apa? Kalau gurunya nyaram anaknya kayak gituan. Bal innahu balik tasanya itu syekh yazidu matak nambahan syekh fi syarfihima innahu karena sanyana itu syekh yazidu eta matak nambahan syekh fi syarfihima dina kamuliaanana eta amin jeung makmun. Fi syarfihima dina kamuliaan amin jeung makmun. Wa qad kafa jeung nyata ngabandingan kuring huma ka eta amin jeung makmun. Wa qad kafatu jeung nyata ngabandingan kuring huma ka eta amin jeung makmun ala adabihima kana etikana eta amin jeung makmun. Isrina alfa dirhamin kana 20.000 dirham. Isrina alfa dirhamin kana 20.000 dirham. Nah ini kunaon ngebahasakeun ngabahas masalah duit. Kan cek dina taklim seorang guru yang memberi pelajaran kepada santrinya itu berhak menerima hadiah per hurufnya itu berapa? 10.000 dirham. Tapi justru kata dina hal adab ketika santri sudah memiliki adab yang baik, ketika seorang pelajar telah mengikuti semua etika-etika yang diajarkan oleh gurunya anu aidina ta'lim, maka cek guru ieu ka anakna Harun ar-Rasyid saya berhak memberi dia berapa? 20.000 dirham. Dibalik jadi guru nu kudu merek teh. Jadi kalau seorang santri, kenapa itu bentuk kebanggaan seorang guru ketika melihat seorang muridnya itu berhasil. Jadi kasarnya guru tidak akan mengharapkan apa-apa. Satu-satunya yang diharapkan oleh seorang guru adalah melihat santrinya manfaat ilmu.
Rek manfaat ilmu aja diajengan lah, rek manfaat ilmu jadi tukang ojek lah, rek manfaat ilmu jadi tukang harita dan sebagainya. Karena manfaat ilmu tidak bisa kita batasi dengan jadi guru ngaji. Karena manfaat itu apa? Manfaat itu bisa menularkan manfaatnya kepada orang lain bagaimanapun caranya. Khairun nas anfa'uhum linnas. Orang yang bermanfaat itu adalah dia yang bisa bermanfaat bagi orang lain. Tidak dibatasi dengan ilmu. Ya boga tenaga, manfaatkan tenaga rajin kemanfaatan batur maka ilmunya manfaat. Boga pikiran, kerahkan pikiran untuk kemaslahatan umat. Pikiran adalah pikiran manfaat. Boga naon, boga hartanya bisa bikin kemaslahatan umat, maka harta manfaat. Pikiran, tenaga dan lain sebagainya. Tidak harus apa? Tidak harus berbentuk ilmu. Maka kebanggaan seorang guru, seorang kiai, seorang ustadz itu adalah ketika dia melihat santrinya telah menjadi orang yang bermanfaat. Itulah ciri naon orang yang ilmunya manfaat. Dan bahkan kata guruna Amin jeung Makmun yang merupakan guru dari seorang anak khalifah, dia mengatakan kalau saya diberikan 10.000 dirham maka akan saya kembalikan kepada dia naon 20.000 dirham. Kenapa? Karena innahu fa'tu ala adabihima. Karena ieu geus ngabandingan karena etika tata krama dina nuntut ilmu. Walaka jeung eta tetep pikeun anjeun asyaratu alafin, bukan ya. Walaka jeung eta tetep pikeun anjeun asyaratu alafin ari 10.000 dirham. Walaka jeung eta tetep pikeun anjeun asyaratu alafin dirhamin ari 10.000 dirham. Wa ala husni ta'dibika jeung kana alus tata krama anjeun. Wa ala husni ta'dibika jeung kana alus tata krama anjeun lahuma ka eta budak. Ya. Dan keempat, Allahu a'lam. Ya saya. Panas, tiupan. Nana kan nih? Jangan ada tutup polanya.